ongoing thing. Dina waktu anak lahir, keluar anak khawatir, rasa nyeri sungar sengir, ngahajen nepi ka nyengir. Sakabe awak kerasa rek ngabijilkeun manusia, teu nyaasi anak dosa, tetobat pasti disiksa. Anak doraka kaindung, disiksa teu meunang embung. Ngojaina senunu hurung, bari teu meunang pitulung. Orok lewe dihuapan, dipepende disusuan. Ngurus anak riweuh pisan, mun geuring dicengcerikan. Papang miceun diombehan, hayang dahar diuapan. Mun dekil diibakan, gerak ku urang emutan. Pirakuheun teu karasa, diurus ti ka dewasa. Urang teh kudu rumaos, doraka kolot disiksa. Tileuletik diaais, disimbutan disitiris. Geus dewaca bijil kumis, dinikahkeun kanu geulis. Eta sing jadi pikiran, geus jadi bujang parawan. Kakolot tong milarian, omongun wani ngalawan. Wani ngalawan kasepuh, eta jalma pasti ripuh. Bekel loba pangabutuh, mun teu tobat jadi suluh. Nu jadi suluh naraka, jalma kakolot doraka. Gusti Allah pasti murka, ngasupkeun kana naraka. Karama kedah ngahormat, mun hayang meunang syafaat. Tong wantun ngalawan omat, nurut pasti meunang nikmat. Ari Rama eta sepuh, anu maparin pituduh. Nu jadi anak sing rengkuh, senang nepikeun ka sepuh. Bapa teh tangkal darajat, ngurusan anak masyarakat. Tiap isuk bapa angkat, nyaah ka putra teu elat. Bapa nyaah ngabelaan, anak sieun kalaparan. Nyiar nafkah bulan-bulan, saat can angkat ninggalan. Nyaahna bapa ka anak, kuli nanggung nantak mundang. Suka najan lecet tak-tak, mun mikir dugi ka botak. Ari bapa sok milarian, artos pikeun anak jajan. Keur bekel ka sakolahan, bijil kesang dina badan. Najan capek teu dirasa, najan ripuh ge kapaksa. Ngagunakeun
pangabisa supaya anak santosa usaha teu menang teu angkat sesrek ti dungdung nadak ka Maha Agung eta Bapa jeung indung Bapa ngaduakeun ka anak teu eureun indung jeung Bapa namprokeun doa jeung badan dibikeun sangkan anakna salamet di dunia jeung di akhirat ti Allah menang karomat ti Nabi menang syafaat ieu pepeling ti abdi kanggo sadaya